Enggak, ibadah gue ini. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'ati yahsabuhumud dhum'anu ma'a. Terusna. Dikawitan di ayat 38. An-Nur. Walladzina sareng ari jami-jami kafaru anu kalalapir atau jami-jami a'maluhum amal-amalan jami-jami kafir teh kasarobin seperti fata morgana biqiatin anu aya di tanah datar yahsabuhu ngaduga atau napi mengira ka eta sarob atau fata morgana itu saha adom anu kahausan ma'an cai hatta ida jahu sehingga sakbar dina waktu ngadongkapan eta anu haus kana fata morgana itu lam yajidhu teu moal menakan eta si jami anu haus itu karena eta anu fata morgana sya'an hiji perkara oge teu aya naon-naon wajada serta bakal menakan eta si jami anu kahausan tadi Allah indahu di si eta cai tadi anu dikira cai teh fahu maka nyampurnakeun Allah eta jami hisabah kana perhitungan Allah sareng Allah itu sari hisab anu maha enggal ngalakukeun perhitungan kal dulu matin atanapi seporotos gelap kapoekan gitu di baharin di laut lujiyin anu jero laut ya gesyahu nutupan karena itu kapaikan itu maujun ombak min boki di saluhurun eta maujun agak aya ombak nusanes min boki oge di saluhurun eta ombak itu sahabun ayam mega awan dulu matun kapaikan palih kapaikan itu pakobadin di saluhurun nana tumpuk-tumpuk Ida akhroja di mana-mana ngaluarkeun eta si jami yadahu kana pananganana lam yakad maka moal ampir henteu ya roha ningali eta jami kana pananganana lan sim sajami lam yaj'al anu teu ngajantenkeun saha Allah hukum eta jami nuron cahaya pama lahu maka moal aya kana eta jami itu min nurin tina cahaya. Alam taro nah anjeun teu merhatoskeun wahai nabi annallaha sakusna Allah yusabbihu ngaoskeun tasbih ngamaha sucikeun lahu ka Allah man saha wae jan makhluk bis samawati anu aya di langit di pirang-pirang langit wal arsang anu aya di bumi wal toiru oge manuk sofatin anu berjejer bersap-sap. Kulun masing-masing itu makhluk tadi kon alima para teman pros uninga salat tahu karena cara salat ke Allah wa tasbihahu sareng cara ngamahsucikeun Allah. Wallah sareng Allah itu alimun anu maha uninga Allah bima kana sagala perkara yafaluna anu maridamel itu makhluk kana eta perkara. Walillahi sareng milik Allah mulkus samawati kerajaan langit-langit wal ardi sareng bumi. Wa ilallahi sareng ka Allah ungkul al-masiru tempat wangsul. Alam taronah anjeun wahai nabi teu uninga teu merhatoskeun annallahu sakus Allah yuzji parantos menyeret gitu, parantos ngaberjalankeun sahaban kana awan Bayu alipu saterasna Allah nyusun bainahu antawis awan itu sumaya aluhu saterasna Allah ngajantenkeun rukaman janten bertumpuk-tumpuk berseri berjejer lataro maka anjeun ningali wahai nabi alwadqa kana cai hujan yakhruju keluar itu hujan min hilalihi tina sela-sela itu tumpukan awan wa nazilu sarta ngalungsurkeun Allah minas sama'i ti langit min jibalin ngarupikeun gunung-gunung bi hadina itu jibal gunung-gunung tadi mimbarodin aya tiis es
gunung-gunung es bayu sibu maka nimpakeun Allah bihi kalayan eta gunung atau napi hujan es. Jadi man kajami ya sya'u anu ngeresakeun Allah ka eta jami wa yasrifuhu sarta malengoskeun atapi nebihkeun Allah ka eta jami kana eta awan anu hujan berupa es aman ti jami ya sya'u anu Allah ngeresakeun terhadap eta jami. Ya kadu ampir wae sanabarhi kilatan itu dina pelebah terjadi hujan itu yadhabu ngicalkeun bil absor karena paningali-paningali. Yuqallibu ngabulak-balikeun sa Allah alai kana wengi wan harus orang siang. Inna fi dzalika dina sakosan dina kajantenan gontas-gentos siang sareng wong itu la ibrotan kacida aya pelajaran liulil absor kanggo jami-jami anu ngagaruhan paningali. Wallahu a'lam. Nah, dina ayat ieu Allah ngaoningakeun ngadama perumpamaan. Hadzani masalani darabahumallahu ta'ala linau'il kufar. Allah ngadama dua perumpamaan di dia kanggo dua rupi jami anu kafir. Sakumaha Allah ge ngadama perumpamaan kanggo jami-jami anu munafik di awal surat Al-Baqarah dirinya diuningakeun bahwa aya jami-jami kan sifat-sifat anu munafik di awal Al-Baqarah. Nah, terus di dia Allah oge ngadamel perumpamaan tapi dia Allah oge ngauningkeun ngadamel perumpamaan anu sanes kanggo hati jalmi anu kenging hidayah oge ngagaduhan pengetahuan diumpamakeun itu di surat Ar-Ra'd. Nah, di dia aya dua perumpamaan anu kahiji amal awwalu min hadaini misalaini anu kahiji tina dua perumpamaan tadi dina ayat 38 ieu bahwa lil kufarid du'ati ila kufrihim nyata perumpamaan kanggo jami-jami anu kafir anu ngajak undang ka anu sanes kanggo ngalakukeun kakupuran sakumaha dilakukeun ke aranjeunana. Eta alladzina yahsabuna annahum ala syai'in na'ama. Yen sakusna eta jami-jami anu kafir tadi yakin ngagaduhan karya, ngagaduhan karsa, ngagaduhan hasil pademelan anu pademelan eta berbobot bermakna dina sisi i'tiqadnya. Padahal walaysa fi nafsil amri ala syai'in. Padahal walaysu sareng teu aya itu. Teu aya muatan, teu aya jiwa tina hasil pademelan anu dilakukan ku jami-jami kafir karena diumpamakeun di dieu kasarob sakumaha fatamorgana alladzi yarobihi qian anu mana itu fatamorgana itu aya di tanah anu datar tadi nya bakal siang-siang seolah-olah cai padahal sanes cai tapi jalan aspal jalan tol bisa tinggal seolah-olah cai padahal sanes karena eta mah kajantenan dispersi cahaya siang-siang. Aya pembiasan anu aya di dasar eta tanah sehingga tingkat tebihan mah ketinggal seolah-olah cahaya tadi biasan cahaya itu dispersi cahaya itu seolah-olah cahaya padahal teu aya. Nah, eta perumpamaan kanggo jami anu kafir di dieu Allah ngauningkeun bahwa sadaya pada melanjami anu kafir itu sapertos kitu kan seolah-olah munal seolah-olah seueur amal perbuatanna di muka bumi ieu tetapi saeusna di payunan Allah teu aya hartosna nol besar lah kayak gitu. Nah ieu ge ayat ngarupikeun ayat anu ngajelaskeun kalayan yakin kang urang sadaya bahwa iman itu ngarupikeun syarat mutlak hiji pademelan dihargai ku Allah kan. Padahal orang uning sanes jami anu iman ka Allah ge seueur pademelanna seueur perbuatan bahkan berguna kanggo jami anu sanes. Terus temuan-temuan jami-jami anu ahli para ahli tetapi berita iman ke Allah memang manfaat kanggo anu sanesna. Tapi nilai kemanfaatan itu mung sakukur di dunia we ieu.
dan di akhirat jemaah itu seolah-olah fata morgana. Ya hartosna dipayunan Allah. Itu kalian jelas di Allah ngaunikeun a'maluhum kasarobin. Perbuatan-perbuatan jami-jami anu kafir itu sakumaha fata morgana anu katinggal di tanah al-ardul mustawiyah, di tanah anu datar rata anu kajantenan dina tengah dinten biasana. Nah, di dia duniakeun lam yajidhu syai'a. Eta jami anu kafir itu moal menakan naon-naon di akhirat sakumaha di dia katinggalna di proses fata morgana tadi seolah-olah cair, tapi begitu dijugjug ke tempat cair itu teu kapenak kayaknya. Saperos kitu perumpamaan amal-amalan perbuatan jami anu kafir. Dan dia nyatan karena sejumlah penjelasan sateacana bahwa syarat mutlak pada bulan ditampi ku Allah di akhirat itu aya iman. Tetapi nyatan oge dina surat Ali Imran kan bahwa man yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sing sajami anu ngagem ajaran agama salian Islam maka teu aya hartos naon-naon. Moal ditampi amal-amalanna oge engke di akhirat maka kalebet jami anu merugi. Gitu. Dan ketidakiat pisan gitu. Allah ngauniakeun. Terus pakalai ke al kafir ya sabu annahu qad amila amal. Sapa terus kitu we jami-jami anu kafir terus berbuat tetapi teu aya hartosna dipayun Allah. Aidan wa fallahu yaumil qiyamati wa hasabahu 'alaiha. Tetapi teu aya hartosna dipayun Allah. Yajillahu syai'an bil kulliyah teu ditampi ku Allah. Kalayan sebab dia imma li adami ikhlas. Nah, upami kang jami anu beriman mah teu aya hartosna itu biasa janten sanes teu aya iman tetapi karena teu ikhlas atau nabi istilah sanesna riya. Kage sami teu aya hartosna dipayun Allah. Wa imma li adami suluki syar'i atapi teu melalui cara-cara syara. Sakumaha dina cara syara itu pada melan perbuatan itu kedah nganggo niat. Saur Nabi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sayakusna sahna amal-amal itu kedah nganggo niat. Nah, niat jadi hartosna dina kaayaan sadar oge dilakukan itu kalayan teu aya keterpaksaan atau di luar kesadaran. Wa innamal likulli imri'in ma nawa sarta kanggo masing-masing jami bakal kenging sesuai sareng anu diniatan. Ayo ngauniakeun niat di dieu ge tangtos ngadung dasar utami mah layer pertama gitulah pun istilah sanes nama. Layer pertama nama kedah aya iman. Nah, layer keduana niat. Bahwa karena Allah margi upami tanpa niat misalnya iman itu disebut li adamil ikhlas teu aya keikhlasan. Wa wajadallaha indahu wa wafahu hisabah. Pamenahkan Allah nyampurnakeun kana perhitunganana hartosna anu di kinten-kinten waktu di dunia itu perbuatan-perbuatan sae biasa maparin pemanfaatan kanggo jami anu sanes Allah bakal tinggalikeun memang perbuatan eta mung teu berarti moal dietang sebagai suatu amalan anu berharga di payunan Allah. Wallahu sari'ul hisab. Allah itu mah enggal ngalakukan perhitungan anak. Aya nu sulit upami aya gugatan sapertosna engke penten di akhirat. Ya Allah, abdi teh tos berbuat begini gitu kan. Mana ayeuna di dieu teu katingali Allah bakal ngauningkeun kalian saksi-saksi cenah sadabina sehingga teu aya saurang oge anu didolimi. Pasti bakal ditembrakeun. Mung kanggo jami anu kafir mah di dunya keneh oge distos diringakeun eta teh moal berharga di payunan Allah. Naon anu dipidamel dina kaayaan kekafiran. Dina hadis sahih Bukhari Muslim dinakan saberes kitu. Annahu yuqalu yaumil qiyamati lil yahudi. Sakosna ke dina kiamat itu bakal dicarioskeun ka hiji Yahudi. Bakuntum tak buduna naon anu araya sadaya kapungkur di sarembah. Nyembah naon araya sadaya. Quluna maka bakal ngawalaler itu Yahudi kunna na'budu Uzair ibnillahi abdi sadaya nyembah Uzair bin Allah.
ujar anak Allah. Wa yuqalu maka dibantah ka jami'an nanggar itu kadzabtum. Anjeun sadaya ngabohong. Mattahadallahu min waladin. Teu pernah Allah ngadamel teu pernah ngagaduhan anak Allah. Madza tabguna naon anu aranjeun sadami harapku nyembah itu Uzair. Wa yaquluna makanya rarios itu Yahudi airupuna wahai pangeran abdi sadaya atasna paskina abdi sadaya haus mugi Gusti mapaden cai kang abdi. Wa yuqalu terus diucapkan oge ala tarawna kumaha pamenak anjeun sadaya kumaha saur anjeun sadaya. Wa masalalahum maka Allah ngadamel perumpamaan kanggo itu Yahudi tadi berupa cenah kan hasrabun yahtumu ba'dhuha ba'dhan. Nah, naon perbuatan anu pada aranjeun di pidam itu seperti sarob tetapi fatamorgana tadi bertumpuk-tumpuk tetapi teu aya hartosna, teu aya nilaina payudana. Mung sekedar ya fatamorgana baik sanes bayangan yang kenyataan sih. Tapi itu teu aya naon-naon, hanya penglihatan we kan paningali bahwa itu seolah-olah cai ternyata teu aya. Adal misal lidawi jahlil murakkab. Nah, perumpamaan ieu nyata kanggo perumpamaan jami-jami anu kabotohan itu murakkab, bertumpuk-tumpuk gitu kan. Kersa mikir waktu di dunia nyembah saja biti Allah pada anu ngajantarkeun kehidupan nyata Allah tapi nyembah sanes ka Gusti Allah. Malahan ka di dieu ngadamel ngajantarkeun anak kanggo Allah. Bae sebab itu adalah al-jahlul murakkab, kebodohan anu bertingkat-tingkat, berlapis. Nah, oge eta perumpamaan kanggo jami al-muqalliduna li ammatil kufri. Eta perumpamaan kanggo jami-jami anu muqallid, muqallid anu taklid kan, sekedar ikut-ikutan tanpa uninga naon dasar. Nah, gitu kan. Nah, kalau jami-jami anu ikut-ikutan ngalakukan kekafiran oge bakal seperti itu ditolak ku Allah karena aranjana itu seolah-olah asummu sumul bukmu nyata anjeunna torek pireuk oge teu bisa tuli penting itu. Alladzina la yaqiluna anu teu ngagaduhan akal, teu ngagunakeun akal waktu di dunia, main ikut-ikutan ngumpul. Wa masaluhum kama qala ta'ala. Perumpamaan itu kumaha Allah unikan tadi auqadulumatin seolah-olah sepertos tumpukan kegelapan di bahril lujiji anu aya di laut anu tidak jerokna yagsyahu anu nitupan kana eta jami tadi karena laut itu maujun ombak di luhur ombak aya ombak nu sanes oge di luhurna aya sahab aya awan tumpukan-tumpukan. Upami istilah ini pinten awan cumulonimbus. Nah, itu teh aya di udara, oge aya di laut. Upami di dia dinakeun di laut. Mangga Kang Ipin ketika ngajelaskeun awan cumulonimbus teh seperti nah, upami di dia Allah ngaunyakeun kegelapan di atas kegelapan. Seolah-olah diumpamakeun ku Allah ombak di atas ombak teras di luhurna oge aya sahab yagsyahu nutupan harusna kapoekan dikeun ka diuningakeun di dieu idza ahraja yadahu lam yakan jaruha upami mah eta jami itu ngaluarkeun pananganna ngagelarkeun pananganna eta moal katinggal panangan teh ku sota nyalira naon margina karena kehalangan ku tadi ku awan ataupun ku ombak anu nutupan karena tiasa ningalina sota kana panangan bakatin ku poek-poekna awan cumulonimbus kajanatan waktu ayeuna. Nah, terus itu memang perumpamaan yakni bidzalika al-ghasyawah allati ala qalbi was-sam'i wal basar. Nah, kegelapan demi kegelapan itu ayat sama semacam poek kanggo hate kanggo pendengar pangrungu gitu sareng pangningali dina palebah Allah nutupan karena pendengaran paningali sareng naon we hate jami sehingga alim
teu kersa kenal sareng Allah sanaos ditinggalikeun bukti-buktina anggar katutupan atuh jami. Sakumaha dina surat Al-Baqarah. Khatamallahu ala qulubihim parantos ngecap mati itu Allah kan hati-hati jami-jami anu kafir wa ala sam'ihim oge kana pendengaran jami kafir wa ala absarihim sareng kana paningali jami kafir bisyawah palayan tutupan walahum adzabun adzim sarta kanu aranjeunana siksaan anu kecidarongkah ageungna. Oge dina surat Al-Jasiyah kitu. Apa araita nah anjeun teu merhatoskeun wahai nabi man kajami ittakhoda anu ngajantankeun eta jami ilahahu Tuhannya itu hawa nafsuna. Wa adallahu sarta paros nyasarkeun ka eta jami saha Allah ala ilmin kanggo ngagaduhan pengetahuan sehingga tiasa uning ka Allah wa khatama sarta Allah ngunci mati nutupan ngelak gitu tapi ya di stempel gitu ala sam'ihi kana pangdengaranana wa qalbihi oge kana hatena wa ja'ala basarihi gisyawah sarta Allah ngajantankeun dina paningalina itu gisyawah tutup. Wa may yahdihi maka sing sajami anu maparing hidayah ka jami mimba dillah saperontos hal tadi Allah nanggoskeun atapi teu aya anu tiasa maparin hidayah ka jami anu tos dikunci mati hatina. Kan ayat ieu oge maparin perumpamaan kanggo jami-jami anu tebih tina hidayah Allah karena diluhur nyarioskeun persoalan jami anu kafir. Posret tutup kajatanan gunung Semeru meletus atapi gunung-gunung anu sanes di mana wae teu ngajantankeun iktibar atapi pelajaran. Oh eta jami yen eta teh ayat-ayat Allah. Kanggo anu tertutup mah dianggap biasa wae kajantenan alam teu maparin makna naon-naon oke kanggo ngiatkeun kaimananana. Nah, di dia dulu mah tumbak tuh apa kubatin kapaikan sapalihna nutupan tapi di luhur sapalihna harusnya berlapis-lapis. Nah, digambarkan lagi dengan tafsir ieu bahwa ya taqallabu fihum satudul minad-dulmi. Maka jami-jami anu kafir ka Allah itu memang dina manahna itu tapi dia perilaku itu poek. Dia diunyakeun aya 5 kalamuhu cariyosanana dulmatun eta satu kapoekan. Wa amaluhu amalna oge dulmatun eta kapoekan anu sanes. Wa man khaluhu dulmah dina tempat lebet tempat kesenangan ka mana lebet lungkah langkah sang sejenis itu juga oge kapoekan. Makhraju tempat keluar oge sami eta poek. Pamesirohu sareng tempat wangsul angke yaumul kiamah din kiamah eta ke menuju kana ilaz dulumati kana kapoekan ilan nar di neraka. Nah, jadi Allah ngajelasan wa lam yaj'alillahu nuran malah min nur. Sing anu Allah teu ngadamel kang eta jami itu cahaya, maka moal kaing cahaya naon-naon. Sehingga oge maparin penjelasan bahwa hidayah itu memang dina rasaning Allah Ta'ala. Jami anu kaing hidayah sehingga anu perlu sadar uninga orang sadaya bahwa orang parantos uninga parantos yakin dina hidayah Allah kada disupuri karena teu sadaya jami anu ngagaduhan kaayaan sakitu. Karena surah Allah upami teu dijantan ku Allah cahaya moal aya eta jami kaing cahaya. Hartosna man lam yahdihillahu bahwa halikun jahilun hairun bairun kafirun. Sing sajami anu teu maparing hidayah ka eta jami maka eta jami itu cilaka. Bodoh. Kafir sang sajabina itu kata-kata anu ngauningakeun kacida aya dina karugian jami anu teu kenal teu sadar terhadap Allah. Sarta eta memang eta anugerah ti Allah. Teu sadaya jami dipaparin. Terus di ayat sanes mayyudlillahu fala hadiyalah. Sing saha anu Allah sasarkeun ka eta jami maka moal aya anu maparin hidayah Allah. Dan dua ayat luhur ngauningakeun yakinna urang sadaya bahwa Allah lah anu maparin hidayah ka urang sarta jami anu dina kaayaan urang itu diumpamakeun sapertos aya dina cumulonimbus dina terusan jami-jami anu aya jadi pesawat terbang bade
badai menghadapi awan seperti itu kan nekayan terawas oke gitu upami di lautan di telum seperti itu oke dicariskan kita perumpamaan kanggo jami-jami anu poekeun manah terus saya salajengna alam taro annallaha yusabbihu man bis samau nah anjeun wahai nabi teu uninga sakusna bungkul ka Allah yusabbihu bertasbih saha man sadaya makhluk bis samawati anu aya di langit-langit bawa arisan bumi wa tairu sofat oke manuk itu berjejer-jejer bersap-sap sadayana bertasbih ke Allah. Nah, di dia aya kata-kata man. Biasa dina pengertosan ilmu nahu, man itu kata ganti kanggo makhluk anu berakal. Upami ma itu kata ganti kanggo makhluk anu itu berakal. Sana gitu. Secara umum, sanos gitu sadayana oke. Tapi di dia bahwa bertasbih ke Allah man makhluk anu aya di langit anu berakal tangtos para malaikat orang makhluk anu kurang saya teka uninga bahwa itu teh sadar terhadap keberadaan Allah. Nah, itu teh bertasbih sadaya anu aya di langit oge anu aya di bumi jami-jami anu beriman ternyata anu bertasbih ke Allah itu sanes wae makhluk berakal jadi toir we burung wae itu disebutkan sofatin bersap-sap karena melakukan tasbih. Sehingga upami orang meninggal di langit kan sok aya burung anu berterbangan karena bentuk formasi tertentu itu teh sana sembarangan terbang. Ayat Quran ngayakinkeun itu teh nuju bertasbih. Biasa janten suara-suara kicauan-kicauan anu urang saya sok dikaruput itu manuk. Wah, itu sakto sama tasbih. Bung orang teh uninga bahwa itu teh sekedar suara-suara biasa. Biasa jenis itu tasbih tapi nuju takbir tahmid sang saja bina. Di dia oge diuniakeun di ayat anu sanes terus kieu dina Al-Isra. Yusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Bertasbih ngamahasucikeun ka Allah itu langit-langit anu 7. Wal ardu oge bumi oge. Wa man fihinna sarta makhluk anu aya di langit dan di bumi. Wa min syai'in serta aya sesuatu oge kajabi illa yusabbihu kajabi bertasbih memasucikeun bihamdihi kalayan muji Allah walakin la tafqahuna tasbihum tapi aranya saya hai jami manusia teu paham karena cara tasbih itu makhluk-makhluk. Dan di dia langit wae anu 7 lapis gitu. Berarti makhluk angkasa itu saur Allah bertasbih. Langit anu 7. Bumi oge bertasbih. Sajanten gunung meletus itu bagian dari tasbih bumi. Sajanten aya beragam kejantenan kejadian bumi menuju melakukan memahasucikan Allah secara sendiri. Kemudian akhir-akhir tahun kan, karena akhir tahun sok aya anu pesta-pesta penyekutuan ke Allah memperingati ulang tahun anu teu seneng sareng Allah, bumi menolak kalian ngaluarkeun tasbih. Tapi kalau sapali jami itu jantan bencana teh. Menuju salat upami istilah di mah dina ayat di luhur bahwa itu kullun masing-masing makhluk itu qad alima salatahu wa tasbiha. Terus uninya karena cara salat begitu cara tasbih. Dan setiap kejadian alam tiasa jantan itu adalah bagian tina salat alam itu. Tetapi saur dina Al-Isra walakin la tafqahuna tasbihahum. Tetapi ada yang sadaya manusia teu uninga, teu faham karena cara tasbih itu makhluk-makhluk. Dina hadis anu sanes diuningakeun seperti kieu. Sepertos suara-suara jeritan siksaan kubur itu kacida maratan langit nak saudara dina hadis. Jeritan-jeritan anu aya disiksa di kubur. Sadaya makhluk nguping. Karena jeritan-jeritan aya di kubur itu anu teu nguping teh mung 2 babendul gitu istilahna. Istilah pesantren.
dua bebendu. Sabebendu itu nyata jin sareng manusia. Eta tenguping karena suanten jeritan-jeritan di alam kubur. Hal di dinya teh nuju terjadi jeritan karena siksaan. Ka kuping ku sadaya makhluk kajabi dua makhluk nyata jin sareng jani kan. Nah, di oge diuningakeun walakin la tafqahuna tasbihahum. Tetapi aran saya teu paham karena tasbih itu makhluk-makhluk anu dikira mah benda-benda mati, tapi saya sama bertasbih. Gunung saur urang mah itu benda mati, ternyata di ayat anu sanes diuningakeun eta teh henteu calik gunung itu, tapi bergerak gitu. Mangga pakar geologi tiasa maparin penjelasan langkung teuing. Oke, langit anu tujuh wae bertasbih. Sarta naon wae anu aya di lebetna. Kalebet tadi makhluk-makhluk di luar jami, upami jami mah kesadayana sanes memahasucikan Allah, jami-jami anu beriman mereka. Tapi makhluk di luar jami itu sadayana oge muslim. Nah, ieu kesimpulan anu disimpulkan ku kapungkur ku Bang Imaduddin Abdul Rahim bahwa sadaya makhluk di luar jami itu muslim. Anu mungkin aya muslim sareng kafir itu di manusia we sareng jin kan. Jami mah aya muslim aya kafir, tapi di luar jin sareng manusia itu sadayana ge muslim. Kalebet gunung muslim, kalebet tatangkalan ge sadaya muslim karena tunduk patuh kana aturan Allah. Nah, anu moal muslim aya kemungkinan teu muslim teh mung dua we nya teh jin sarta manusia. Aya jin kafir, joge jami anu kafir. Tetapi sadaya makhluk itu waman fihinna sadaya anu aya di langit sareng bumi. Mung diiwalkeun dua din hadis-hadis Nabi oge. Tapi eta oge diperdalam ku Bang Iman bakal sarita. Sadaya jami oge secara jasmani nama sadaya goe muslim. Anu teu muslim itu mung rohanina. Aya muslim aya nu henteu. Tapi upami fisik nama jasmani nama sadayana oge muslim. Hartosna ngiring tunduk patuh kana aturan Allah. Nah, di pelbah rohani aya anu tunduk, aya oge anu bedang bangkang ke Allah taala. Dan rohani nawe anu sok kafir teh. Tapi karena rohani sebagai ikutan jasmani, ya ujung-ujungnya sareng jasmani. Watair sofat, burung oge berjejer-jejer. Tadi dia diniakeun seperti tadi bahwa sadaya makhluk sanes wae jami eta ge nyembah ka Allah. Adina ayat anu sanes langkung diperjelas terus di luhur oge bahwa sanes wae jami. Sadaya makhluk-makhluk bahkan di dunia kan gitu. Yukhbiru ta'ala yusabbihu man fis samawati wal ardi minal malaikah wal unasi. Eta dari kelompok para malaikat oge anu jami-jami bertasbih memahasucikan Allah anu aya di langit sareng di bumi, terus jin oge hewan-hewan, bahkan al-jamad, makhluk-makhluk jamad, harusna makhluk anu jamad teh seperti gunung sareng sajabina anu dikira itu mati, batu oge mati pada saat sama hidup. Biasa bertasbih. Biasa memahasucikan Allah. Kabar penten seperti benda-benda langit anu sanes, kan itu sifat langit anu tujuh. Harus sadaya anu aya di angkasa belah. Sadaya anu tusabbihu memahasucikan Allah. Terus gitu, sadaya makhluk anu diiwalkeun anu mungkin kesadayana memahasucikan Allah itu nyaeta jalmi manusia. Teras ayat salajengna alam naru annallah yuji masih kajantanan alam ya. Nah anya wahai nabi itu memperhatoskeun Allah menggiring sahab. Nah, kanggo zaman ayeuna pengetahuan tentang itu hal biasa terus kauninga sanes. Tapi waktu 14 abad kapangker itu sesuatu anu luar biasa. Proses kajantenan hujan, kalau hujan es. Malahan bikin kaina penten hujan es mah masih sesuatu anu acan sadayana uninga secara
secara teoritis maka jantanana. Nah, jadi Allah nggak uningakeun bahwa sakosna Allah anu menyeret anu ngagiringkeun awan. Oge yu'allif bainahu Allah anu numpuk-numpuk awan itu saterusna Allah ngajantankeun rukaman. Eta susunan-susunan teras susunan-susunan awan saterusna anjeun ningali hujan lungsur tapi keluar ti itu sela-sela. Malahan di ayatnya Allah ngagambarkan Allah anu ngalungsurkeun ti langit itu binjibalin berupa gunung, gunung-gunung fiha mimbarodin anu gunung-gunung itu berupa dingin atau tapi es. Hartosna waktu sekajian tenan hujan es itu di luhur nama berupa gumpalan-gumpalan agung. Bahkan digambarkan ku ayat itu jibal. Jibal itu jamatina jabal. Upami jabal mah hiji gunung, upami jibal mah pirang-pirang gunung. Hartosna tiasa bongkahan-bongkahan anu kecil agungna. Nah, nembe tos di permukaan bumi janten rada aralit. Tetapi aya oge kadang-kadang di permukaan bumi oge anu masih agung. Mangga tiasa diperjelas kayak Kang Ifin serta para geologi anu sanes. Jantenan seperti sekieu. Al-Qur'an menggambarkan peristiwa-peristiwa alam. Anu memang sekali deui waktu selungsurna ayat Qur'an mah sesuatu anu tak can kauningnya kasesiran jami. Sanes aya nama pengetahuan mengenai itu tos kauningnya seueur ku pirang-pirang jami. Tetapi berita Al-Qur'an itu sesuatu anu tidak luar biasa sami sareng naon anu dikauningnya ku jami anu dipelajari ayeuna. Allah dina pelebah dia ngagiring tapi menimpakan ke sehiji pihak, hiji kaum oge menghindarkan ti anu sams. Jadi Allah nganingakeun ya kadu sanabar kiyadhab bil absar. Biasa jantan kilatnya itu menghilangkan penglihatan. Mangga we. Waktu terjadi kilat, guntur, gelap gitu kan. Untuk kilatnya itu menghilangkan melihat hartosa tidak menyilaukan nana. Itu Allah anu midamel. Angtos secara alami tapi secara kajian ilmiah memang ayat terjadi sebab penyebabnya perbenturan muatan-muatan listrik. Tapi karena muatan kecil agengna nimbulkeun cahaya, kalayan cahaya anu mengagetkan tadi tapi dia menyilaukan sangat terhadap paningali jalmi anu ningalina. Inna fi dzalika la ibratan liulil absar. Eta teh ayat pelajaran. Allah oge ngabulak-balikeun siang sareng wengi gitu. Yuqallibullahu laila wan nahar Allah ngabulak-balikeun siang sareng wengi. Nah, eta teh aya pelajaran ka jami-jami anu ngagaduhan paningali. Melalui rotasi bumi berputar dina porosna sehingga biasa menghadap matahari teu oge anu sapalihna maka proses itulah anu ngajantankeun ayana siang sareng wengi. Terus waktu saena oge aya komunitas bumi datar gitu kan bahwa bumi teh henteu bulat sakumaha seueur diyakini zaman ayeuna aya de oge anu ngauniakeun itu komunitas malahan komunitas bumi datar meyakini bahwa bumi itu datar. Eta penten sababaraha ayat anu kaitan sareng peristiwa-peristiwa alam. Handapna oge masih terkait sareng persoalan peristiwa alam. Pameng saayat deui ya. Wallahu khalaqu kulla dabbah. Allah oge anu nyiptakeun setiap makhluk melata. Mimma intina cai. Jadi sejalan sareng dina surat Al-Anbiya kan. Wa ja'ala min kulli syai'in hayy. Wa ja'ala mimma'in kulla syai'in hayy. Allah anu ngajantankeun segala sesuatu anu hidup mimma'in tina cai. Nah, ayatnya ngauningkeun gitu. Allah nyiptakeun setiap dabah mimma'in tina cai oge san. Minhum maka sapali itu dabah itu mayyamshi ala batni anu berjalan kala nyeret perutna sapertos orai sareng seueur makhluk anu sanes cacing oge. Minhum mayyamshi ala rijlain sapalih ti makhluk Allah ciptakeun itu aya anu berjalan kala nganggo dua sampean. Tapi sapalih oge wa minhum mayyamshi ala arba aya anu ngagunakeun opat kaki. Yakhluqullahu ma yasha Allah nyiptakeun segala sesuatu kehendak Allah.
Innallaha ala kulli syai'in qadir, saklesna Allah itu maha kawasa karena segala sesuatu. Oke, ayat-ayat anu kaitanana sareng proses-proses anu terjadi alam. Nah, pamindieun pelebah dia kapungkur aya filosof Yunani anu jenenganna Thales. Sanes Thales baladna ganyol, tapi nabi filosof Yunani anu menyatakan bahwa sependapat di filosof Yunani kan bahwa kehidupan ini berasal dari api, berasal dari udara, berasal dari mana. Tapi aya filosof anu namanya Thales terus menyatakan bahwa makhluk ini, kehidupan ini berasal dari air. Nah, di perbahaya memang Al-Quran membenarkan, padahal pendapat filosof Yunani itu kinten-kinten abad 5 satu acan Masehi, berarti kinten-kinten 1000 tahun satu acan Al-Quran lungsur. Ternyata Al-Quran menyatakan gitu. Allah nyiptakan segala sesuatu dabah itu mimma'in dina cai. Sumber kehidupan itulah air. Allah membenarkan naon anu diuningakeun tapi dinyatakan ku seorang filosof Yunani upami memang leres gitu. Sareng oge engge maparin isyarat kana pengetahuan anu diuninga ku Jambi saparos Al-Quran lungsus proses terjadina hujan sareng sajabina Al-Quran maparin gambaran sakumaha anu ku kauninga ku urang sadaya wakos ayeuna. Ya bagian tina isyarat-isyarat Al-Quran terkait fenomena-fenomena kehidupan serta tiasa menghasilkan sejumlah pengetahuan kanggo jalmi sehingga tiasa berguna kanggo menikmati kehidupan, mengatur kehidupan. Mangga Lupina sekapen dan sakitu kanggo penjelasan bikin ke ayat 45 dina An-Nur. Mangga bila aya nu bade nabi Kang Ivin. Mangga tapi Kang Dudi mangga oge. Perihal tadi kajian dan peristiwa alam. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Mangga Kang Edi. Bade naroskeun sanes bade nami kana dia. Terkait ayat 38 opat keadaan orang kafir itu sareng ama-amana kan bagaikan fata morgana, tadi bagaikan di laut yang dalam saking gelap-gelapnya sampai tangan tidak kelihatan. Itu teh amal-amalnya. Artinya semua amal yang dilakukan oleh orang kafir itu sia-sia. Gini-gini gitu ya. Nah, pertanyaannya di kita ini banyak orang yang ingin membuat masjid lah katakanlah, rumah ibadah atau pesantren, tapi mengharapkan juga dari sumbangan dari orang-orang kafir. Dan heranya dibanggakan, datang bahkan bisa masuk ke masjid dijadiin sebagai seolah-olah dia itu sebagai ulama gitu, padahal orang kafir, dan dengan bangganya bahwa dia telah menyumbang ini itu. Nah, fenomena seperti ini itu kan apakah buat orang kafir jelas ya, kalau buat misalkan pribadi tadi kata Quran dia sia-sia, tapi buat kita yang menerima apa itu sia-sia juga, atau misalkan tidak sia-sia bahwa ya tibarokah lah kira-kira gitu menginginkan. Ini kira-kira gimana Kang? Nuhun. Mohon atur nuhun Kang ini. Dina jelas upami kang jami anu kafir mah dai harupna kan. Nah, dina palebah naha upami aya anu nyumbang kanggo kegiatan-kegiatan kemasyarakatan terus ngabungan masjid sareng sajabina tangtos wae saklosna teu aya masalah kaum panitia mah nampi kan. Nampi oge mengharapkan karena itu sifatnya memang ya di dunia mah paling dipaparin penghargaan we ti urang sanes tapi dipaparin surat terima kasih tapi piagam atapi naon wae mung sebatas eta benten. Nah anu janten masalah nah urang anu maparin penghargaan piagam sanes jabina anu itu oge teu bermasalah insyaallah teu aya urusan teu sabios-bios. Karena hakikat mah eta teh memang kagungan Allah kan mung melalui tangan-tangan jami anu kafir. Dina pelebah dieu mah teu aya masalah kajabi upami itu anu disumbangkeunana itu berasal tina cara-cara anu teu leres
hasil korupsi eta mah tong boborah ti jaminan Islam oke tekenging kan. Nah karena orang teu uninga bahwa jami anu non muslim mah kan menghalalkan artosna aturan halal haram itu terjelas gitu kan. Nah paling anu diragukeun teh eta. Tapi upami salami orang teu uninga bahwa eta memang sumberna teh jelas apa berbaik sangka weh bahwa itu teh sumberna tiasa meyakinkan kalian melalui cara leres tesabios ditampi insyaallah teu jatan masalah harusnya untuk moal sia-sia lah kalau orang kaum muslimin. Nah hakikatnya mah itu mah kegungan Allah. Tapi upaya orang uninga bahwa itu teh sumberna tina hasil cara-cara anu teu leres. Ah eta saya nama ditolak tong boberarti jadi anu sakali de anu non muslim ti muslim oge kena ditolak. Tapi salami henteu uninga mah ditampi we. Persis seperti para caleg gitu kan. Iya. Ini badai pemilu upami caleg maparin artos maparin sumbangan ke masjid tampi we dia pelebah nyoblos mau mangke kan. Tapi ironi gitu, di sisi lain kurang mengkafirkan ke dia, amalannya dianggap sebagai kafir, dan dia juga mungkin memberi besar-besar itu ada sesuatu yang dia inginkan. Ya katakanlah kita tahulah ada bukan pejabat ya, pemilik stasiun televisi datang ke pesantren sampai dia HT itu kan ada sesuatu yang dia inginkan kan, apa suara lah apa gitu ya. Nah, di sisi lain kita menyatakan ini orang kafir amalnya juga gini, tapi narima gitu, bahkan mengharapkan. Nah, apakah kita dibolehkan seperti itu kan? Nah, mohon kajabi kasusnya kasus tertentu seperti itu. Da nyumbang teh sanes sekedar nyumbang ayat tujuan lebih tidinya kan. Harus pada merebut suara umat Islam. Tadinya pelbahaya memang orang ulah sagawaya karena visioner laras gitu. Dan ninggal kapayun kan upami engke dikuasai ku jami-jaminan muslim upami itu parlemen atau DPR atau DPRD maka bakal ngaluarkeun peraturan-peraturan anu tiasa bertentangan. Tadinya pelbahaya tekenging memang tekenging ya ulah sagawayah lah. Upami tos tiasa ngerong gitu istilah orang Garut ngerong bahwa itu tujuannya kalinya. Nah tadi mah dina pelebah anu dijelaskan tadi bahwa itu harus ditampi upami memang teu aya maksud naon-naon di belakang itu secara orang uninga tapi upaya maksud tak ulah berani menjual harga diri hanya dengan harga yang terlalu murah kan. Artos nangke masa depan Islam serta kaum muslim itu justru bakal diacak-acak ku cara-cara kita memberikan suara karena parantos seolah-olah disogok lah. Wami cara-cara nyogok itu mah ulah ditampi kan tong boborati non muslim. Oke sami teh kenging. Eta mah aya maksad di belakang itu. Tajami anu tetap kekeh wae ngalakukeun gitu nampi ti kaum muslimin ta eta mah seolah-olah seperti keladai tadi beten kan sumun bukmun umyun da dina hatena tak cantang tos aya iman anular mengaku-ngaku jami iman insyaallah mual sagawaya bakal ninggal segala sesuatu itu kayan penglihatan anu visioner karena ninggal ke masa anu serta tangtos bakal ditaruh heula naon itu alasanana nyumbang sareng sajabina sapertos di pribados di masjid pami aya berita-berita bade aya nyumbang anu saktu agungna kita teh teu nangpi kitu wae tapi ditelusuri heula naon asal usulna. Tapi salami ayeuna teu aya kajabi di lingkungan muslim sih. Di lingkungan muslim oke sok selalu kita gitu dilakukan seleksi heula. Paling teh di uninga sanes curiga dina hartos berburuk sangka bahwa dia itu mau melakukan menggiring opini di masjid seperti kieu saya bina tapi upami uninga bahwa itu memang aya misi-misi tertentu misalnya di kalangan Syiah kita mah nanti dahulu tidak akan dilihat supaya bisa penetrasi mereka ke masjid ini gampang dengan cara memberikan sumbangan-sumbangan nanti dulu tidak kita terima. Kemudian itu orang kafir anu ngagaduhan bisi langkung tebih kan seperti tadi secara
tidak sengaja kita menjual suara umat Islam ke orang-orang anu jelas tapi bahkan sebagai kafir dan kebijakan oge tangtos akan berpihak karena kekafiran serta nebihkeun tina keislaman. Pami eta mah jelas lah kada ditolak dengan kan. Nuhun Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak Kang itu. Kang Lukman, ini penjelasan aja bahwa kalau soal atmosfer, pengetahuan tentang atmosfer, tentang awan, tentang dan semacamnya itu bukan ranahnya geologis itu. Itu ranah meteorologis. Dulu GM dulu geofisika meteorologi. Kalau sekarang mau jurusan meteorologi mestinya dipisah. Geologi mah dari permukaan bumi ke bawah. Oh, okay. Bagian luhur mah meteorolog gitu. Meteor mah itu urusan meteorologi lah. Kalau geologi mah hanya dari permukaan bumi ke bawah aja. Dan itu juga macam-macam bidang juga di dalamnya. Ada yang bicara soal kegempaan, soal vulkanologi, soal eksplorasi mineral, minyak, dan segala macam. Itu terbagi-bagi juga sesuai dengan pengalaman dan pendidikan lanjutannya. Itu aja penjelasan. Mohon. Enggak, beli aya nu bere ngajelaskeun soal bumi tadi. Aeronautik kumaha tuh Kang Uum? Naon Kang? Tadi di saluhureun permukaan bumi. Awan cumulonimbus. Anu eta sok ngagubrakeun kapal. Petia dan sanes-sanesna lah. Tentang anu tadi. Tah, Kang CA bade ya Yos moga Kang Agi. Mohon meminta aya bade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Pak Ustadz tos ngadugikeun tentang berbagai peristiwa alam ya yang ada di dalam Al-Qur'an. Punten upami pertarosan abdi out of the topic ya. Tadi disebatkeun segala sesuatu itu ciptaan-ciptaan Allah itu bertasbih gitu ke anjeuna gitu. Terus ada disebutkan jin dan manusia gitu ya. Manusia tuh hari ini jumlahnya ada 8 miliar penduduk bumi ya. Nah, upami tentang jin sendiri ya. Manawi aya penjelasan gitu atanapi di dia jamaah ya anu sarumping di majelis manawi aya nu tos uningan tos kantos tepang sareng jin gitu ya. Maksud abdi teh selalu kan dikaitkan jin dan manusia gitu ya. Janten jin teh makhluk nu mana gitu. Manawi Pak Ustadz biasa ngajelaskeun atanapi aya anu kantos tepang gitu biasa sharing gitu ya. Bener pami out of the topic. Setelah sementawis ya sementawis. Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak aya uninga jin Di Cidaterei hiji tah. Oh, udah di Cidaterei. Aya di Cihampelas. Oh, teori jajarnya. Tidak terlalu gampang nyari jin atau hawayong we cuma kuat mau. Mohon memang upami ayat Quran kan aya ngauningakeun jin tangtos yakin aya lah karena ayatna oge wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepatos-patos kami nyiptakeun jin sareng manusia kadabi kanggo ibadah. Nah, dina ayat sanes diuningakeun bahwa si jin itu tiasa nyerangkeun ningali aran jin sadaya manusia gitu, tetapi aran sadaya teu tiasa ninggal. Ada aya pernyataan Al-Qur'an sapertos kitu. Dan dina pelebah dewa penten
secara hakiki mah da acan aya nu tiasa ninggal eta jin itu kajabi kalayan kersaning Allah seperti kanjeng Nabi, para nabi lah, pokoknya para nabi atau anu dibeparin kalangkungan ku Allah, anu istilah terus anu kap waktu di maka pengerma sebab muka syapah gitu, mungkin tiasa wae. Tapi secara umum ayat Allah di Al-Quran menyatakan bahwa eta jin teh biasa ningali ka urang bangsa Jami, tetapi urang nyalira teu tiasa ningali jin. Nah, ayeuna dina peristiwa-peristiwa anu sanes sok aya nu ngagambarkeun kan gitu. Sok aya nu ngagambarkeun oge bahkan aya oge anu nyariskeun bahwa Jami oge tiasa tepangsang jin. Tetapi dinyatakan tadi dina sejumlah keterangan bahwa memang mungkin wae Jami itu tiasa ningali jin mungkin sanes dina wujud aslina. Karena jin mah itu, jin ataupun malaikat ngagaduhan kelebihan anu Allah paparinkeun ka eta makhluk biasa mencala putra, mencala putri gitu kan. Biasa berubah wujud dina sanes wujud aslina, biasa berwujud jami gitu kan. Biasa berwujud binatang, biasa berwujud naon wae, tetapi sanes dina wujud aslina. Pame wujud aslina mah jami teu tiasa ninggal. Sakumaha malaikat oge kitu. Bahwa malaikat tiasa mencala putra mencala putri tiasa bertemu sareng jami tapi sanes dina wujud aslina kajabi Kangjeng Nabi Muhammad tiasa ningali eta ge teu sadaya malaikat tetapi malaikat Jibril we bungkul kantos ditingali ku Nabi anu ngagaduhan jangjang duikeun ka 600 jangjang gitu kan dina hadis diingatkeun. Nah dina pelebah jin oge jami itu tiasa ninggal sarta seueurna jin di alam ieu tangtos langkung seueur jin dibanding jami. Upami jami mah itu tadi jumlahna ayeuna 8 miliar, jin mah tiasa bermiliar-miliar. Margi paling henteu setiap jami wae disarengan ku hiji jin korin teh kan. Jami 8 miliar paling henteu 8 miliar oge jin. Tetapi aya jin anu teu bertugas sebagai korin. Dan margina jin mah itu maotna sakumaha dina Al-Qur'an nyungkeun diakhirkeun kawe dinten kiamah. Jin tiasa beranak pinak, berketurunan, bahkan jin gegedug jin anu kapukur ngagoda Nabi Adam oge masih jumeneng sauna kitu masih aya. Sehingga upami kaeng gangguan anu kacida abotna jigana jinna makin kali makin pengalaman gitu. Jin anu ngaganggu Nabi Adam itu makin pengalamanna paling pangseueurna jigana. Jin ifrit kene ya Pak Kang. Jin ifrit anu di Sulaiman ya kena bentanya. Punten Pak Ustad, punten Pak Ustad. Anu upami yang apa anu mengagoda Nabi Adam itu kan syaiton sebetulnya kan. Yang pada waktu penciptaan itu di waktu penciptaan Adam itu kan di piwarang anjeuna naon namina teh ngajenan ka Nabi Adam tapi anjeuna membangkang teh kan anu disebut iblis gitu non setan atau tapi iblis tetapi jin sendiri naon margi kan jin itu diciptakan untuk beribadah juga sami sareng jalmi gitu sareng manusia untuk beribadah kepadaku kan gitu istilahna teh dan benten panginten setan anu menggoda Nabi Adam atau Nabi anu menggoda Siti Sarah, Siti Hajar ya waktu peristiwa kurbannya Nabi Ismail gitu. Sarang jin anu dimaksud di ayat yang tadi aku ciptakan jin manusia semata-mata hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Punten bilih lepatnya tur nuhun. Mohon aya istilah setan. Nah, setan itu istilah seolah-olah itu mah julukan gitu kan. Karena naon setan itu minal jin tiasa berupa jin, tiasa berupa jami. Jami oge tiasa jantan setan. Sehingga setan syatona harusnya itu ya berbelok, suka ngabelok-belokon ngagoda lah. Dan setan itu tiasa berasal tina jin, tiasa oge berasal tina ti jami. Sehingga tadi anu ngagoda Nabi Adam itu disebut setan memang itu kalebet setan ti bangsa jin. Dina Al-Qur'an sebutkan bahwa iblis itu kana minal jinni.
anu ngagoda Nabi Adam kapungkur itu iblis itu ya tidak bagian jin. Marga esa paling anu menyatakan bahwa anu ngagoda Nabi Adam kapungkur itu ti malaikat. Nah, ternyata Quran menyatakan kelan tegas karena minal jin kalabat ti bangsa jin. Nah, sehingga anak keturunan eta kapungkur anu ngagoda Nabi Adam itulah sadaya oge bangsa jin. Tetapi sakumaha diuniakeun bahwa jin oge ditaklif bin hartos kedah beribadah ke Allah. Nah, sapalih ti bangsa jin oge teu aya anu muslim gitu kan. Teu sadayana kafir, teu sadayana janten setan. Mung sakumaha diuniakeun sak bager-bagerna itu jin anggar we sami sareng pangbangor-bangorna jami anu pangbangorna gitu kan. Artinya sa bager-bagerna teh jin muslim. Jin muslim anggar we sami sareng pangbagor-bagorna jami dina hartos teu kedah dijankeun sobat dina pribadi majin lah. Bios di alam masing-masing. Tah dina hartos tadi bahwa itu kapungkur kan jin anu ngagoda Nabi Adam itu nyuhungkeun ke Allah Pandirni ila yaumiddin. Ya Allah, aku tangguhkeun dukeun ka hari akhir, tong waka di maotan. Sehingga kalayan doa itu Allah ngabulkeun karena doa si jin atapi kesebatan iblis. Iblis kanggo doa tadi supados ditangguhkeun kematian itu dukeun ka akhir zaman tapi kiamat. Sehingga kalayan pangabulan eta hartosna ti bangsa jin mah teu acan aya nu maot dukeun ka ayeuna. Sehingga jin anu kapungkur ngagoda Nabi Adam masih jumedang. Jin anu ngagoda para nabi anu sanes oge masih jumedang. Malahan jin-jin korin anu nyarengan urang sadaya ayeuna oge dina palebah eta jami maot itu jin korin tetep we masih jumedang sehingga tiasa marakayangan. Artos marakayangan teh tiasa nyarupian kalakuan jami anu kapungkur di temenna gitu kan. Upami jami kapungkur tiap enjing-enjing teh biasa sarapan nasi goreng sareng kopi tah upami di palebah marakayangan jin itu jin korin bakal nyarupikeun kalakuan jami anu kapungkur ditemani na gitu kan. Sehingga seueur kajantenan aya berita si A teh parantos ngantunkeun kinten-kinten sasasi. Tapi aya rencangan abdi teh can kantos saminggon ngobrol jeung si A tadi itu persis sakumaha si A. Nah, eta teh janten jin korinna itu. Mung karena teh sadar jami itu bahwa si atos ngantunkeun seolah-olah si A we. Nah, kelakuan itu tiasa diperankeun ku jin korin karena anjeunna uninga karena perilaku sadinten sarta dina mana jami anu ditemanina itu maot anjeunna mah teh acan maot karena sakumaha doa si nenek moyang jin tadi mungkin ditangguhkeun. Nah, eta sababar hal benten wallahu alam penjelasan mengenai jin. Terus masih seueur keneh eta penjelasan jin. Tapi kita gini cekap kita badan mangakang pilih aya. Atur nuhun Pak Ustaz, jazakallah. Dajjal oge jin ya Kang. Upami Dajjal itu bangsa jami. Oh. Dina hartos ya jami we gitu kan. Jami biasa bahwa emutanana cara berpikirna memang kafir. Itu tiasa disarengan ku khodam. Ya istilah khodam Islam sanesna. Jin-jin anu sok di baladan ku jami. Aya surat jin oge kan. Dina surat jin oge digunakan ke wa annahu kana wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna min rijali minal jinni fazaduhum ruhaqo. Bahwa sakosna tisapalih jami pameget manusia itu sok minta perlindungan ka sapalih pameget ti jin. Maka bakal namih kawonan gitu. Hartosna dina pelebah dieu mah memang jin sareng jami itu tiasa berteman. Jin sareng jami itu tiasa bersahabat. Da dukun nya. Debus. Tangtos aya syarat-syaratna, aya PKS-na lah, aya perjanjian kerjasamana. Nah, biasanya dina pelebah aya PKS itu tangtos bakal nguntungkeun jin. Biasana da jami teu uninga kan teu tiasa ningali itu. Tetapi tiasa dibantu serta bentuk bantuan itu tiasa nyata.
Nah, itu disebut khodam teh. Nah, di palebah dajjal tadi memang itu jami, tetapi khodam ti bangsa jin, bangsa setan itu seur. Sakumaha upaya orang ningali ayeuna para dukun lah. Sok aya dukun sakti itu, tah itu teu sembarangan dukun gitu. Itu tuh ngagaduhan khodam, ngagaduhan sajabi jin korin, oke ngagaduhan khodam memang kerjasama sareng pirang-pirang jin, anu mana jin itu biasa berbuat kalayan keajaiban-keajaiban, ya ilmu sihir lah. Ilmu sihir eta teh tiasa dipekerjakan jin itu. Sakumaha kapugurugan Nabi Sulaiman tiasa mempekerjakan, tetapi bentena upami Nabi Sulaiman itu di bawah kehendak Nabi Sulaiman gitu, komando Nabi Sulaiman serta tenyungkeun tumbal gitu kan, tenyungkeun buruhan gitu ke Nabi Sulaiman. Tapi upami jin-jin sajabi ti Nabi Sulaiman ayeuna mah tiasa diajak kerjasama, tetapi tangtos jungkeun buruhan. Nah, buruhan itu salah sawiasa utama mah nyaeta kedah kufur ka Allah. Sehingga dina palebah ayeuna mah bah dia upaya kerjasama sareng jin itu umumnya itu jami itu tarbih ti Allah. Maka tinggal para dukun lah. Memang muslim tapi tarasa dibeungeut kan. Pokona mah tebih ti Allah upami parantos kerjasama sareng jin. Umum nama, komo jin-jin kafir dan jin muslim oge nakal we sami gitu. Langkung saya beupeui bade babaladan sesami abeg we lah gitu kan. Sami jami gitu. Assalamualaikum Kang Ustad. Waalaikumsalam. Mangga. Hari Ya, baik. pembunuhan ya rada main juga ya. Hari Yajuj wal Majuj itu makhluk Allah yang mana tuh? Apa berupa jin atau manusia atau yang lainnya kumaha? Oh, wa mi Ya'juj Ma'juj itu penjelasan anu panjang lebar cekap aya di surat Al-Kahfi. Kajian tenan waktu Dzulqarnain di Al-Kahfi itu. Kita anu disungkeun dijelaskan ku Kang Idih ke pasti lamikeun di anu sareng surat Luqman Kang Idih. Oh, iya. Biasa lebetkeun agenda lah. Ini salah sawiasna carosan mengenai Ya'juj Ma'juj. Nyata anu tepang sareng Raja Dzulqarnain. Nah, waktu sarida itu kajian tenanana sapalih jami anu didongkapan ku Raja Dzulqarnain itu mengeluhkan perilaku Ya'juj Ma'juj. Anu mana didinya kaulinga bahwa Ya'juj Ma'juj itu karena ngaganggu ke jami, tangtos jami oge Ya'juj Ma'juj itu kan. Sehingga sanes jin Ya'juj sareng Ma'juj mung kalakuanana mahiwal pisan kan. Mahiwal pisan tapi tina kehidupan bersama sesama manusia anu saling menghargai ieu mah hoyong ya licik cilimit we bener gitu. Nah, sapalih jami anu waktu harita sok diganggu ku Ya'juj Ma'juj nyungkeun tulung ka Raja Dzulqarnain supados dibangun dinding penghalang supados teu aya gangguan. Nah, kayak dina ayat anu sanes teu ningakeun bahwa hiji waktos itu Ya'juj Ma'juj itu bakal lungsur kan. Nah, hartos tiasa keluar tina kepunganana soal di mana kepungan eta seueur pendapat wallahu alam di mana persis tembung Allah unggul anu uninga sanos seueur pendapat menyebutkan aya di Armenia, daerah Azerbaijan, daerah nah itu teh tembok Cina teh itu wallahu alam eta mah pasti. Tapi Al-Qur'an menyatakan ayat Ya'juj dan Ma'juj serta jami sanes jin kan. Ya upami jin makan terus tiasa lepas tidak kurungan karena jin mah tiasa wae halaliber kan tiasa wae melewati tong beberapa anu aya di dunia langit wae tiasa nyuri-nyuri berita upami jin mah kan tiasa terbang gitu kan tapi upami jami mah terbatas seperti Ya'juj Ma'juj tiasa hiber itu penten Kang Ipin wallahu a'lam. Atur nuhun. Assalamualaikum Kang Ustad. Ya dina ayat 38 kan. Dan orang-orang yang kafir amal perbuatan mereka seperti fata morgana. Yang jadi pertanyaan itu yang dimaksud orang kafir di sini bukan berarti orang yang Islam yang setelah Nabi ya.
Artinya orang yang sebelum Nabi itu bukan semuanya orang kafir kan? Ya, Atas jantan orang kafir yang di sini itu ya yang sebelum Nabi itu kan belum dinyatakan secara eksplisit bahwa dia Islam, tapi bukan berarti dia orang kafir kan? Kafir juga. Dan menurut pengertosan kafir itu yaitu kafir anu sadar itu kan. Anu sadar itu harus diuninga berkenan kemaesaan Allah tapi tetap nolak. Nah itu anu maksud kafir di dia. Tapi upami kafir di hartos asana kabeh sakosna jami anu teu uninga ka Allah gara-gara teu aya berita, gara-gara teu aya nu ngauningaan, gara-gara tertutup tina pemberitaan sejabina di pusat-pusat informasi sehingga terkenal oleh Allah kalbet jami kafir karena di Quran unia kan wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula sarta kami moal nyiksa ka hiji kaum sehingga kami ngutus heula rasul dina hartos upami jami terus terisolasi sehingga terkenal sejumlah berita tentang Allah sareng Islam gitu tentang ketauhidan terbebas insya Allah tina siksaan teu kalebet kafir begitu mah. Tah anu maksud di mana jami kafir itu nyata jami tos nguping berita tos uninga tos dipaparin terang serta ya terang we nguping-nguping sareng tina pemberitaan tapi tetap nolak teu kalebet kafir anu maksud di dieu walladzina mendustakan tenden kangnya anu mendustakan harus mendustakan terhadap pemberitaan-pemberitaan anu aya di Quran. Sajabi engke kafir ieu memang seueur pengertosana aya oge kafir nikmat. Sakumaha dina hadis kan diuningkeun kayak anu bakal seueur ngapun di neraka teh kaum perempuan. Terus diteruskan loh naon margina kaum perempuan dalebet ke neraka karena kafir itu. Ternyata anu maksud diri kafir ka para suamina dina hartos teu mencukuri kupur nikmat. Eta jenis anu sanes tapi eta bagian tina kafir anu pengertosan umum. Tapi dia nolak we mendustakan istilah anu tadi mau mengakui lah. Nah, sekarang terhadap amal perbuatan ya kan banyak non muslim itu yang menemukan sesuatu atau ilmu pengetahuan yang manfaatnya itu sangat besar termasuk bagi orang Islam gitu. Nah, tetap itu tertolak ya amalannya. Terus, misalkan yang ya pemenang-pemenang Nobel itu kan kebanyakannya non muslim. Terus. Sehingga itu mah dipayuran Allah mah wa huwa fil akhirati minal khosirin gitu kan dina Ali Imran. Saat ada jami itu di akhirat bakal kalebet jami-jami anu rugi. Naon marigina rugi? Anjeun atau seueur pada melana memberikan jasa besar kanggo jami-jami salah waktu di dunia tetapi margi teu iman ka Allah di payunan Allah mah itu nol besar gitu kan rugal ya. Dan istilahnya capek gawe teu kepake ya gitu. Ya. Tapi penghargaan itu tos anjeunna peroleh sawaktos di dunia mungkin wae dianggap atau diangkat jalan pahlawan nasional itu para pahlawan. Biasa wae ya kayak penghargaan berupa hadiah Nobel, pengakuan serta asur pasti mung sebatas itu. Fata Morgana berarti ya. Fata Morgana teh ya mata pas perumpamaan dina ayat ieu kasarobim bikiah. Itu amal-amal mereka itu seperti nyong colang herang saina lega itu. Tapi saat terus di dongkapan itu aya naon-naon gitu. Dan jika kita Thomas Alva Edison itu berjasa besar kalau kemanusiaan kan. Kami biasa menikmati hurung lampu seperti walaupun tinangan lauknya. Mohon. Tapi karena anjeunna teu iman ka Allah, sama-sama Yahudi benernya. Iya. Ya kafir teh tadi kan diumpamkeun di hadis oge anggar kafir seseurna Yahudi. Nah, di akhirat tuh ngigel curug bener teh hartosna, minta iman mah. Itu bener kan. Kang tadi Nabi anu tadi teh anu tidak terisolasi lah orang kafir tidak tahu. Tadi umum terlepas menekan di salah satu ayat orang kafir yang lagi disiksa di neraka. Nah,
Dia itu kalau bilang, bukankah katanya aku telah mengirim nabi-nabi kepadamu? Apa kamu tidak pernah mendengarkan hartosna murid abdi namanya bahwa semua manusia itu sudah diberi peringatan oleh para nabi sebelum Nabi Muhammad. Jadi orang-orang yang tadi misalkan sebelum Nabi Muhammad ada juga yang ingkar ke nabinya, ya termasuk kafir gitu. Tapi mereka tidak bisa menyatakan bahwa wah saya tidak tahu itu ada peringatan dari Allah. Padahal Allah telah memberikan nabi dan dia tidak pernah mencari. Dah syukur nabi tes hiji pengintan Kang. Mau rasul nu kedik ribuan bener nabi. Iya. Dan menurut abdi mas semua orang itu sudah diberi peringatan dari zaman Nabi Adam juga oleh nabi-nabi Allah. Tapi mereka tidak mau nurut gitu. Ya itulah kafir itulah. Kini-kini gitu pendapat Adi Makang las deh. Laras. Nah, itu salah satu ayatnya surat Al-Mulk eta teh. Alam ya'tikum nadhir qalu bala fakadzabna. Bukankah telah datang kepada kalian itu nadhir, pemberi peringatan? Ya betul. Betul ya Allah. Malaikat anu narasakosna. Tetapi fakadzabna, kami membohongkan. Hartosna ya nolak gitu kan. Maka waleran dialog anu terjadi di ahli neraka. Ayat tadi di surat Al-Isra kan, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Setelah kami mau nyiksa ke suatu kaum sehingga kami mengutus dulu. Dan Allah di satu sisi menyatakan Allah tos ngutus para nabi utusan itu upami dina tarikh atau sejarah diuniakan 124.000 nabi entos diutus ku Allah. Sadaya makhluk anu aya di bumi ieu itu kan. Tetapi menutup kemungkinan aya oge bagian-bagian di manusia anu aya di muka bumi itu tiasa wae terisolir sehingga teu mendapat uninga sama sekali perihal Allah. Nah, dina hal ieu mengantisipasi kemungkinan itu Allah oge ngauningakeun. Nah, nu kitu mah bebas gitu kan. Tapi jami-jami anu katakanlah waktu lahir itu akalnya itu normal, kan kita insya Allah bebas tina siksa, tapi tina hal anu bakal yang sarkan di akhirat oke. Karena tiasa wae jami itu biasa di terbuka gitu kan, tetapi akalnya teu berjalan normal kan mungkin wae di sejak lahir aya. Nah, insya Allah lu kitu mah terbebas gitu kan. Dan secara lengkap Allah di satu sisi memang mayoritas jami anu aya di muka bumi itu kantos didongkapan para nabi. Tetapi tidak menutup kemungkinan aya wae anu teu nampi berita itu Allah mengantisipasi sadaya kemungkinan itu. Itu Kang harus. Izin deui Pak Ustad. Kan Nabi Muhammad itu sebagai utusan untuk membawa risalah untuk seluruh umat manusia. Apakah yang dulunya ikut Nabi Musa ataukah Nabi Isa alaihissalam, sadayana harus mengikuti syariah yang dibawakan oleh Nabi Muhammad. Nah, bagaimana statusnya orang Nasoro, orang Yahudi pada saat Nabi Isa membawa risalah yang dibawakannya itu di kitab Injil. Apakah pengikut Nabi Musa itu harus ngikut Nabi Isa, dan kalau tidak ikut mereka adalah kafir, atau bagaimana status mereka pada saat Nabi Isa lahir, hadir di dunia membawa risalahnya? Oh, mohon. Dan memang ayat perbentenan anu kacida mencolok para utusan anu diutus saperlos kanjeng Nabi ya kanjeng Nabi Muhammad sareng satu acana gitulah maksudna. Upami para utusan kapungkur satu acana kanjeng Nabi Muhammad sifatnya itu lokal. Nah, upami kanjeng Nabi Muhammad itu global ya, kanggo sadaya muka bumi ya kan. Nah, upami kapungkur Nabi Isa alaihissalam dongkap itu tetap masih lokal Nabi Isa karena di Quran diuniakeun kan di Quran itu wa rasulan ila bani Israil. Nabi Isa itu diutus sebagai utusan sebagai rasul kanggo bani Israil. Jadi kan lokal dan Nabi Isa oge itu berlaku global.
Nah, tetapi itu di lingkungan Bani Israel. Upami kaum Yahudi tadi itu masuk kalebet, memang kalebet Bani Israel, memang kena ngiringan Nabi Isa. Karena satacana ayah Nabi Musa memang kanggo Bani Israel oge Nabi Musa waktu sarita. Terus ke ayah Nabi enggal deui satus Nabi Musa teh seueur deui nabi-nabi anu sanes. Memang Nabi anu sanes mah katinganana pelengkap syariatna mah teu tebih di Nabi Musa alaihissalam. Ta anu rada benten karena lungsur oge kitab suci na nyaeta Nabi Isa. Kan kitab suci Injil jika nama wallahu alam ya rada tebih di Nabi Isa dina soal syariat sanaos dina persoalan tauhid mah sami sadaya Nabi oge. Nah, sehingga upami itu Yahudi kalebet Bani Israel kedah giringan ke Nabi Isa. Tapi upami umat anu sanes orang Israel ada aya kewajiban ngiringan ka Nabi Isa alaihissalam. Karena di umat anu sanes terus aya nabi anu sanesna. Sapertos kieu we waktu Nabi Musa jumeneng aya Nabi Syuaib oge kan. Nabi Syuaib itu kaum Madyan. Kau Nabi Musa kanggo Bani Israel. Nah, urang Madyan teu kedah ngiringan ka Nabi Musa, cekape ngiringan ka Nabi Syuaib. Oge gitu umat Bani Israel teu kedah ngiringan ka Nabi Syuaib, cekape ka Nabi Musa gitu. Tapi waktu zaman Nabi Ibrahim sareng Nabi Lut kan itu bersama-sami waktosna sareng gitu kan. Nabi Ibrahim ngagaduhan umatnya lira, Nabi Lut oge ngagaduhan umatnya lira kan. Nah, anu aya di lingkungan Nabi Lut cekape ngiringan ka Nabi Lut. Sanos aya berita ti Nabi Ibrahim. Dan memang sifatna lokal upami kapungkur Nabi satacan Kangjeng Nabi Muhammad. Salami ajina sanes kelompok di utusan anu diutus khusus kadinya teu kedah ngiringan ka Nabi anu satacana we anu diutus kanggo kelompok satacana gitu kan. Benteng sareng zaman Nabi Muhammad itu wama arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Sarta tepatos ngutus kami ka anjeun wahai Nabi Muhammad kajabi sebagai rahmat kanggo sadaya alam. Wama arsalna illa kafatan linnas, itu ayat Quran yang jelas. Sarta tepatos kami ngutus ka anjeun illa kafah kajabi kanggo keseluruhan secara entirely gitu kan, secara menyeluruh umat manusia di muka bumi ieu Nabi Muhammad SAW itu. Sehingga sadaya pengikut Nabi anu tadinya lokal, Nabi Isa, Nabi Zakaria, nabi-nabi aya di bangsa-bangsa anu sanes dipersatukan kedah ngiringan Kangjeng Nabi Muhammad SAW gitu. Itu benten Kang Ipin. Oke. Hatur nuhun Kang Ustaz. Aya pertarasan di teh apa dina chat. Oh. Kita ke Aus. Pendapat bahwa orang-orang suami teh Eva tara santana tara ka kuping kalah di chat. Ya, termasuk doa orang kafir yang teraniaya. Leres. Ayah hadis anu menyatakan hati-hati doana magdum, doana jami anu didolimi. Karena itu doana itu bakal hotline gitu, langsung ke Allah tanpa ayah penghalang. Nah, mungkinkah orang kafir dikabulkan doa anak Allah? Mungkin wae. Allah menambah mengabulkan. Buktos anu nyata mah tadi doa anak iblis itu kan Allah dikabulkan. Iya. Rabbi andirni ila yaumi yub'atsun. Wahai Tuhanku, tangguhkanlah aku sampai hari pembalasan. Itu doa itu dikabul ke Allah. Padahal waktu ngadoa eta iblis sapartos di piwarang sujud kan Nabi Adam oge nolak kan. Karena piwarangan Allah dina hartos ku Allah ge dinyatakan si iblis itu kana aba wastakbara wa kana minal kafirin. Itu iblis itu nolak di piwarang sujud serta wa kana minal kafirin kalebet kelompok-kelompok kafir. Tapi dina pelebah berdoa mah ke Allah masih dikabulkan. Itu teh sanes didolimi padahal. Nah, dina hal ieu mah komode anu didoliman. Margi naon waktu jami didoliman nuju dina keayaan ngajerit maratan langit lah penten kitu. Itu bakal muncul fitrahna, bakal muncul kesucian dirina dina pelebah fitrah muncul itu nyambung ke Allah. Sama seperti itu anjeunna kafir deui. Tapi dina pelebah kacida nyerina, kacida tersakitina oleh seseorang. Nah, waktu sarita biasa wae muncul fitrahna sehingga fitrahna itu anu tengah halangan doa itu dikabulkan ku Allah. Jadi mungkin
sanes mungkin memang saur hadis gitu. Hati-hati karena doana jami anu didolimi karena bakal dikabulkan ku Allah tanpa hijab. Karena waktu ngadoa jami anu teraniaya itu biasa hotline langsung ke Allah. Karena kepitrahan itu konsul di napalebah kondisi seperti itu. Itu peten teh. Sebagian istidrat juga mungkin ya. Kumaha Kang? Sebagian istidrat juga. Istri Istidrat. Nyungkun. istidraj gitu. Istidrat. Oh, istidraj. Oh, bisa juga dikabulkan sebagai istidrat bisa. Oh, biasa sebagai istidraj sebagai panyungkun lah gitu. Biasa oke berupa istidraj ya. Jasa protes tadi kanggo iblis kan ku Allah dikabulkan itu. Tetapi dikabulkannya sanes karena Allah berkasih sayang ke iblis, tapi supaya semakin seueur we dosana, makin gampang nelumkeun ka jahanam gitu. Karena jelas-jelas dosana makin nyeuran. Tetapi nyeuran dosa itu karena aya pengabulan ti Allah. Tiasa berupa jantan istidraj tiasa wae. Kang Ustad. Hatur nuhun Kang Ustad. Aya geuningan. Tumaros biasa. Oh, mangga teu kedah mayar. Biasa segala. Ngopi. Bismillah. Assalamualaikum Kang Ustad, damang. Kang Ustad badai tumaros, sanes tumaros mungkin semacam sharing ya bahwa tadi apakah yang bisa berhubungan dengan jin atau makhluk gaib itu apa harus selalu dukun gitu ya? Apakah orang yang soleh itu nggak bisa? Karena kalau saya lihat memang ternyata juga orang yang soleh bisa ya mungkin apa istilahnya ya berkomunikasi dengan jin misalnya ya. Dan kayaknya nggak ada tampang bukunya lah gitu. Nah, mungkin itu. Dan yang kedua mungkin yang sedang viral sekarang gitu. Ada yang nanya bahwa ibu bapak Nabi lagi viral misalnya. Takut Nabi gimana? Apakah dia kafir? Kalau kafir kan dia sedang disiksa gitu. Artinya kan kenapa begitu? Karena kan alasannya mereka belum sempat dapat syariah Nabi lah, tausiahnya Nabi. Terus ada yang menjawab anak kecil, cewek kalau nggak salah, yang lagi viral itu bahwa ibu bapak Nabi ya nggak kafir karena katanya dia posisinya apa ya, sotroh gitu apa ya, artinya dia lagi menunggu ya Nabi lah, apa yang kayak tadi di film Ustaz, dia lagi menunggu utusan, dan karena utusannya belum ada ya orang tua Nabi enggak kafir atau enggak tersiksa. Itu lagi viral sekarang, mungkin bisa sedikit dibahas. Nuhun ya Ustaz gitu. Nu kahiji soal berhubungan sareng jin, memang sadaya jami itu mungkin. Kan di surat jin tadi tidak jelas nah. Wa annahu kana rijalun minal jinni ya'udzuna birijalin minal wa annahu ya wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazadhum ruhaqa. Saktosna aya sapalih laki-laki di kaum manusia itu nyungkeun perlindungan ka sapalih laki-laki kaum jin, tetapi teu nambihan kajabi kaawonan kan. Dan ayat Al-Qur'an menyatakan biasa terjadi komunikasi antawis jami sareng jin. Nah harus selalu dukun anteu oge. Naon margidan dukun seueur sebat karena eta seseueur nama dukun itu teu sabongbrong, teu kerja nyalira, kan keajaiban itu mana mungkin dihasilkan ku jami nyalira. Kajabi aya potensi-potensi tertentu. Nah,
naon margina dukun biasa disebut gitu karena seseur nama dukun teh itu menggunakan tapi kerjasama kayak perjanjian kerjasama sarang jin tadi. Tetapi umumnya kerjasama jin sarang dukun itu tebih tina keimanan, harusnya kanggo kadugalan, kanggo hal-hal anu sifat negatif anu tebih ti Allah lah gitu. Nah, dina palebah kerjasama sareng jami-jami anu sae mungkin bae tiasa kajantenan. Malahan dina sebagian bahasan ilmu hikmah gitu kan. Ilmu hikmah itu anu mana ilmu hikmah itu nyata saperti Sabtu kemarin di Guar Sekedik gitu. Itu oke tiasa mungkin kerjasama sarang jin, tetapi kerjasama kerjasama anu sifatna positif karena jin andi anggo oge nyata jin-jin anu beriman ke Allah tiasa kajantenan seperti itu ya sakumaha tiasa ditonton di sejumlah pertunjukan itu jami anu sae tiasa mungkin gitu, tetapi tanpa kerjasama oge tiasa wae kajantenan seperti Nabi maparin petunjukan upami aya di antawis anjeun anu aya nu teu damang maka cekape tempelkeun panangan kan anu teu damangna kalan ucapkeun bismillah 3 kali di awas doa a'udzu bi izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru 7 kali gitu kan biasa menyembuhkan rasa sakit kan. Nah, ku jami-jami anu tertentu anu tos mendalami ilmu hikmah tadi insya Allah tiasa kajantenan tok cer kan kalayan tiasa wae aya kerjasama sareng anu sae gitu ya dokter tijin penten gitu atau tapi tanpa kerjasama oke tiasa karena itu kemanfaatan tapi dipapari ilmu laduni istilah nu sanes tapi muka syafah sabab non anjeun oge jami anu tiasa kitu sanes jami sembarangan anjeun oge anu cakat taqarrub ka Allah kalayan istiqomah kalayan selalu dzikir sareng sajabina itu kalabat bagian tina karomah artinya keistimewaan Allah paparinkeun ka hiji jami akibat tina ketaatan anu teras-terasan ke Allah maka Allah maparin keistimewaan ka eta jami. Nah, memang sapalih bagian atau sapalih bahasan ilmu hikmah eta oge tiasa wae kerjasama sareng jin harusna jami-jami anu soleh oge tiasa wae kerjasama. Tapi tiasa oge memang Allah maparin langsung ka eta jami. Mangga di YouTube seueur da bahasan eta biasa di dunia ke ahli-ahli hikmah. Ahli hikmah oge menyatakan aya kerjasama. Atau aya istilah kedah diijajahkeun kan. Kedah aya guru karena kedah aya serah terima sareng eta anu khodam tapi khodam anu sararae lah di depan bahasa. Gitu penten kae. Terus anu kadua teh naon tadi? Gila. Bahwa orang tua Nabi karena iya. Orang tua Nabi itu aya menyatakan mantana kalabat kafir gitu ya. Dina pelebah desa kumaha seperti tadi ukaya tos dijelaskan kan bahwa kangjeng masa antawis Nabi Isa alaihissalam duikeun ka diutusna kanjeng Nabi itu sebab masa patratul wahyu. Pas patrah itu kosong tina wahyu gitu. Sehingga jami anu aya dina kekosongan wahyu itu sesuai sareng ayat Al-Qur'an tadi dina surat Al-Isra kan. Kama kunna mu'adzibin hatta nab'asa rasula. Kami moal nyiksa ka hiji kaum anu tak acan dongkap ka eta kaum itu pengetahuan tapi seorang rasul anu maparin penjelasan mengenai Allah sareng sajabina. Nah, upami diuningan sejarah memang Ibunda Siti Aminah, Sayyid Abdullah, oge Abdul Muthalib sareng sajabina waktu sarita teh nyata nuju teh aya masa kenabian. Karena memang poros aya Nabi Isa alaihissalam waktu itu, tapi berita anu dongkap ka Mekah waktu sarita sanes kemurnian ajaran Nabi Isa, tapi ajaran Kristen. Memang terus dongkap, terus dugi berita Nabi Isa itu ka Mekah waktu sarita buktosna nyata terus aya penganut Kristen di Mekah waktu sarita. Tapi ajaran Nabi Isa dalam tanda petik itu kan anu dongkap ka Mekah itu sanes ajaran ketauhidan murni, tetapi tos trinitas waktu sarita oge. Sehingga tiasa wae itu teh masa patrah wahyu. Janten sejak Nabi Isa diangkat ke langit
Demikian kadi itu kanjeng Nabi Muhammad biasa dibetkeun digolongkeun nuju kekosongan wahyu sehingga jami-jami anu waktu zaman harita jumeneng teras maraot insya Allah terbebas tina siksa neraka alias tekalebet kafir. Tanos urusan ibunda serta ayahanda kanjeng Nabi itu memang aya oge hadis anu menyatakan ayeuna nuju disiksa san gitu. Tapi hadis eta diragukan kesahihannya. Karena Al-Quran tos langkung jelas tadi menyatakan moal nyiksa ka jami anu teu acan Allah mutus ka eta jami Rasul. Dina hartos berita Nabi Isa tedugi ka orang Mekah Nabi Muhammad ge teu acan diutus sehingga biasa disimpulkeun dina masa patrah wahyu itu. Sebut aja Nabi waktu sarita dan gitu. Hartosnya mungkin Kang Ustaz upami disiksa di neraka tuh artinya masuk di surga gitu ya? Iya. Atau ada tempat kan, lain gitu? Di akhirat itu mau aya dua tempat, nyata surga sama neraka. Upami telebet ka neraka ya surga. Jadi surga ka neraka gitu. Memang aya ashabul a'raf, tempat anu tinggi. Tapi eta ujung-ujungnya anggar we eta jami teh bakal lebet ka salah satu tempat surga sareng neraka. Ashabul a'raf itu kalau memparin gambaran kang urang bahwa tetap aya proses gitu kan. Jami lebet ka surga sareng neraka itu teu ujug-ujug kau nggambarkeun kausalitas hukum sebab akibat bahwa ternyata di akhirat itu oke tetap Allah melakukan penghitungan hisab deras penimbangan sareng sajabina aya jami anu teu kakaler teu kakidul gitu lebet heula ka ashabul a'raf memang aya gitu. Tetapi enggak keputusanna mah anggar we ka surga neraka. Mung iraha na itu sakeresaning Allah gitu kan. Karena di penghuni neraka wae masih mungkin tiasa diangkat diebetkeun ka surga. Tapi tos lebet ka surga moal mungkin lebet ka neraka. Itu betul. Nuhun Kang Ustaz. Barokah. Berpindah cekapnya perentos hampir jam 7. Karena orang akhiran ku doa alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Amin. Innaka Hamidum. Allahumma inna nas'aluka al-istiqomata fil ahwali wal mudawamata ala a'mal wa husnal khatimah. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Amin ya Allah. Amin. Amin. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Nuhun Ustaz Lukman. Barakallah. Kasadayana. Assalamualaikum. Pamit.